Cacing bang cacing mayang, cacing kalawit putih panunggu hurip, tulak talikan dinayi, tulak talikan dinaya. Bang bang bim pintu bagi bibi, asup tiis kaluar ngena, asup tiis hurip paras kualas naya. Nini puncak kanceu, aki kuncak kanceu, ngakan sagala naon ulah katangkal kanceu, urip ku Gusti waras ku Allah, cep tiis. Nini kuncak kanceu, aki kuncak kanceu, sakanca temen tak kanceu, ora baya-bayane. Puk Banten rawa Cirebon, sirah panas Jakarta tawa tawa tawe tawa seungeuh putih. Baruang aing baruang cangkir, sing metu sacaning cangkir, baruang aing baruang koneng, sing metu sacaning koneng. Aing nyaho ratu indung sia, nyai rembat kapanasan, cep tiis, cep hurip tiis dingin talipurna waras. Suku Solo sirah panas, dagdagan Mataram kang sinunggu, gunung susunan jati, tawa tawe tawa sangendeu putih, ditawa ku sangendeu putih hurip teu jadi sakara-kara. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam, titip diri sang-sang badan, sukma layang sukma langgeng, masing tetep tetep langgeng karaga badana cenaya. Duh ibu kumaha urang sing ngumbambang garateang, alah Muhammad alah Muhammad mati kena teu asa jelema dua. Cir jeung rasa ibu jeung rama, ibu masihan beureum, rama masihan bodas, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sada trubat rubit terbuka raga badana sinaya. Sukmana sina manjing jeung ragana sinaya, raga sina manjing jeung sukmana sinaya, sukma sajatining manusa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kulihi durung onten kun payakun pepek kemelas sajagat kabeh, siti si seta nabi jeung malaikat kang ngomong Allah nyakseni. Ora baya-bayane idep raja kusama sama sama saman cina madan ora kena kaelinge. Tunggale nyawa sakabeh citra rasa jisim jasmani nyawa robane majab wujud indratullah kun kudratullah lemah putih jagat mesegi kesina raja pamunah pamunah taliwangsa. Suntek jalma kang leuwih kang sipat langgang sorangan, suntek jalma kang leuwih kang sipat langkung sorangan. Ujina ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Malaikat janda sakti nu pula lempang panderi nu pula ngajaga pati titip dirina sinaya satungtung ning umur sajeroning urip. Malaikat janda raksa nu pula lempang ti heula nu pula jaga bahaya titip dirina sinaya satungtung ning umur sajeroning urip. Malaikat buyut maklum mangmulangkeun pangmulingkeun sumpah gunung sumpah lampung sumpah joar malang kapok sumpah tijenggi buyut gembeli sirih buyut gembeli putih. Aing nyaho ratuning sumpah sang lenger herang sang ratuning kabisa. Mulang mulih kanu dengki mulang kanu hala coh ala badan muhala. Kasai sinaya kasai panggang nya panggang tianggang baya ku elak-elakan saking Tuhan. Tekena saking cohok, tekena saking tedang, tekena saking tedung, tekena saking pesok pangendeu. Sumpah asalna ti wetan kudu pulang deui ka wetan, sumpah asalna ti kulon ti kidul kudu pulang deui ka kidul. Sumpah asalna ti kulon kudu pulang deui ka kulon, sumpah asalna ti kaler kudu pulang deui ka kaler. Sumpah asalna ti putra-putra Nabi Sulaiman kudu pulang deui ka putra-putra Nabi Sulaiman. Sumpah asalna ti manusa kudu pulang deui ka manusa. Saperti manuk liang bijilna ti dinya kudu asup deui ka dinya. Leungitna tanpa lebih, ilangna tanpa karana, ilang mulus tanpa karana. Tiis ti peuting ngeunah ti beurang, urip ku Gusti waras ku Allah, mangka rerep mangka tirecep tiis urip paras ku keresaning Allah cenaya. Brang-brang siang katembrang herang katembrang kuning, sang ratu kunti luhur, sang ratu kunti di handap, sang ratu kunti di cai, sang ratu kunti di darat, sang ratu kunti di jalan. Sia ula irak sani gawe ka orang manusa. Pulang ka seberang ka Palembang kelas pentas Cirebon bilang anyaho ratu sia paraji tunggal Ida Buana. Tiis ti peuting ngeunah ti beurang urip ku Gusti waras ku Allah mangkarerep mangkacilecep tiis urip paras ku keresaning Allah cinaya. Si cepuk ki jero telu si upat sararamacan aing nyaho ngaran sia sangatu goreleng herang aing nyaho ratu sia sangatu birijil putih sangatu berangbang sia. Ulah hili ulah dengki ka diri jasmani sinaya pangraksakeun pangjagakeun kanu ngusikeun kanu ngobahkeun kanu ngawasakeun beurang peuting. Sinaya sing mulus rahayu berkah salamet sing dibere cager bager rerep cilecep tiis. Alusan make cai. Mana Nayana? Kapanggih. Aduh, itu ku panjang aja doa ya ampun urang mau apa mah ada. Kapanggih? Henteu. Jalan sina kapanggih? Anu nak? Sampai nak. Panjang. Iya loh. Heeh, panjang banget, Mak. Nya intina mah. Ina kapanggih kilang bara tuh jang urang ah jang anak itu urang jang urang. Panjang banget nya. Jang urang turun ka batur orang urang teh nemen-nemen teuing. Yang penting ya urang we saraga badan urang anak urang sa anak rabi urang ke geus kolot. Heeh. Panjang. Apa entakna ge? Dibedaskeun ku urang ameh mainna kebiasaan lancar. Heeh. Tapi apa carang-carang banget. Kudu apa kabeh eta meureun? Nah, oh, puasana teh sana. Bulan mulu doang geus aja. Mulu doang. Heeh, bulan mulu doang. Nah, seberapa poe? Dek 7 poe ke. Dek 7 Senin, 7 wedalan sia ke. 7 wedalan doang teh naon-naon ieu. Heeh. Anak urang. Carang-carang sugan beusi teu kuat 7 poe mah. Aing ngora mah aing keur ngora keneh mah ada. Teu ngakan kejo ge 7 poe teh teu asa teu daa. Biasa wae nya. Heuh, biasa wae urang kos kieu. Heeh. Ayeuna mah hararese puasana. Loba godaanana. Oh, dalam urang meunang tong da ieu. Ayeuna sore diangin, tas diangin untuk berahakan. Ke isukan-isuk entong ke sore. Godaan urang ya. Oh, aya kieu buka ieu ayeuna ieu. Jam 12. Buka cai jeung ka rek berahakan berahakan. Ke puasa deui. Puasa deui engke ka dituna engke balik engke sore maghrib daa. Heeh. Geus sakedeung sapoe. Sapoe pan sore teh daa isuk teh daa mah engke sore daa. Lah, laluasa. Henteu berat ieu. Talung bulan puasa urang nungguan burit heula. Puasa kita puasa ya lu bocor malulu. Ah bedas aing ngora keneh. Heeh. Udahna gua. Nah, dijampe ayo minum minum ayo pintar ayo minum. Ayo cari minum. Tidak ambil cari loh. Ayo ayo. Anya si cai namanya. Ente mito apa tuh tanya. Aja. Bunganya. Oh. Nah, udah jampe.